Iya. Tah, ada tingali. Ya alumni SDN Ciwangi rada gelo ieu tah tingali ieu budakna. Ye. Teuing palong pong kieu budakna mana FB update wae si koplok. Galau hirupna teh galau we. Kas ya bisa. Tadak sini ya dak. Ku aing gede kasar kana grup heuh tah tingali. Tingali ting naon ngaran TikTok mah teh nyawa aing oge. Mental lah. Goblok suka mana mau jauh jualan aing teh beureunan. Nyuk atuh. Saya tadi nya ke buru. Hitung 10.000 dia. Oh, gua mudam jajan. Wah, sih. Aku di video daerah aing nah. Itu ngalah duitna tah 10 ribu. Ah, motor. Motor bagong. Tah, sia. Nih, ngacau kanan nih, kasap kanan. Manusia satu nih. Buru tuh bereng. Hai, buru sama niat kena YouTube nih mah. Nganyuk ya sih. Nganyuk ya sih ya. Eh, mana yang turun meuli lain nganyuk itu. Mana disukan ka di deui aing teh mah duit. Eta anu aya sakieu ka deula sok. Jang burak jaya sin demi teuing. Saware we saware. Astagfirullah si eta ih. Aing usaha kudu menang duit. Tega naek hay.